jagong tuhur benangunun anaking bagia sumping cikur janggung pamuraan anaking paralai teing tutut gunung keong remah sumangga gerah gek calik tong maka diawurkeun urang kawitannya parantos nyanding kedua mempelaina di payun ieu mah cek pareposna sanes ahlina tambah lumayan ulah cek paripaosna kaomongankan ulah to buktos teuing abdi nyalindung ka Allah tepihkeun panggoda setan sugrining puji ka Gusti anu sifat Rahman Rahim welas asih ka makhlukna laksanakeun parentahna nyukcruk galurati karuhun nutur lacak para wali nyambuang kabalarea ditinggal tinini aki ngawaris kebudayaan seni Sunda sawer asli seni Sunda pikeun suluk gambaran siloka diri hirup ulah kajong jona mawa diri sing taliti satincak make pikiran pikiran iya pepeling pepeling jalan pituduh nuduhkeun diri sing lilir ahalang lugay di singlar pageuh pakuat pakait ulah ingkah balilahan ancrupna ngajadi hiji amin ya robbal alamin mugi Gusti nang sayung nembe sawer kidung sawer panganten urang teraskeun sakedik deui kana sawer panganten atanapi pepeling kanggo kedua mempelai dina ancrub sagara rumah tanggina bismillah damal bibitan mugi Gusti nang tayungan asep elis nurendengan mugia kasalametan salamatan upangantenan ulaya kakirangan sing tiasa sasarengan sangkan jadi kasenangan sing senang laki rabina nu diwuruk pangpayuna nyaeta bade istrina masih ngadugi ka haratina hartikeun eulis ayeuna lebetkeun kana manahna manawi aya gunana nu dipamrih mangpaatna mangfaatna lahir batin eulis teh masih ngeprihatin ayeuna aya nu mingpin kacaroge masing tigin tigin eulis kumaula karaka ulah bahula
bisiraka menang bahla kudu bisa silih bela. Ayeuna kanggo pamegetna sampurna eulis ayeuna yap ka dieu pamegetna bapa bade ngawurukna diregepkeun ku asepna regepkeun teh ku hatena bapa mepelinganana tadi asep tadina asep jajaka ayeuna mah gaduh garwa sareng garwa kedah layeut sing rapet saperti leugeut pamaula pikir heureut sangkan silih mika memet. Mika memet sarang bojo laksana asep ngajodo tapi lamun ngabobodo bojo moala mika sono bapak nyawera teh parantos mungkantun bade wawartos kaondangan nu ngarantos mugi sami pada ngaratos wur awur awuran beas koneng wur awur awuran kembang katresna wur awur awuran kasalametan wur awur awuran kasalametan wur awur patepang jeung kapakjang.